Aing nepi ka iraha kieu terus ya. Hampir tiap minggu, tiap poe, tiap jam hayo we ngocok. Isuk ngocok, beurang ngocok, sore ngocok. Peuting mah geus puguh tara elat. Kieu wae aing hirup. Batur mah geus ngajieun roket jang pindah ka Mars. Ari aing kalah ka ngocok roket. Aing mah teu bisa kikian terus mah euy. Geus 2025 ieu teh kantun kawe nyieun resolusi bismillah 2025 sukses, sukses ngocok. Hese mun teu dieureun nanti ayeuna mah euy hese. Geus lah aing tobat aing mah ayeuna mah aing tobat cadu aing moal kitu-kitu deui. Da moal aya tungtungna euy lamun terus-terusan kitu mah. Matak ampun ya Allah, tolongan hamba ya Allah. Geus lah eureunnan ayeuna mah urang adus deui mulai ti nol deui ayeuna mah. Nawaitu ghusla lirofil hadasi akbari mina janabati fardhu lillahi ta'ala. Yo bisa yo suci suci suci.